Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Si tanggang saman harita nyabut sapasang pesobat panjangna. Mangrupa senjata analanana geus babalawan jadi korban ku kahebatan urin peso panjangna anu matak meunang curukan si pisau maut. Bari sapasang leungeunna nyekelan peso panjangna harita si tanggang saman nyarita ditujukeun ka Jaka Sinangling. Kulihat aku sudah pegang si pasang pisau panjangku, Jaka Sinangling. Kau harus tahu, sudah banyak lawan yang menjadikan korban kehebatan senjataku ini, bah. Apa pula yang ku bisa kau lakukan melawan aku dengan tangan kosong, Jaka Sinangling? Ya, kehebatan senjata anu digunakan ku anjeun. Gumantung karena kemampuan anu ngagunakeunana si tangkang. Bisa disebut hebat kala mana senjatanya kena kana sasaran. Ari teu kena mah rek kumaha disebut hebat. Nah, tuh si tanggang. Bede bagau. Macam mana budak ku Sinangling? Tak perlu banyak cakap kau. Aku akan buktikan si pasang pisau panjangku ini akan menembus jantungmu, Sinangling. Ya, mudah-mudahan bisa jadi kenyataan tah caritaan teh si tanggang. Senjata andalan anjeun bisa nembus kana jajantung kuring. Bangsa kau, rasakan ini, mampu kau, mampus kau Jaka Sinangling. Heeey, curelat curung. Si tanggang saman hari tangat curelat puncak mihulan maju narajang bari metakeun sapasang peso panjangna dina tata gerak jeung jurus anu khusus. Kacepetan gerak jeung daya panarajangna si tanggang dina ngagunakeun sapasang peso panjangna mangrupa panarajang anu ngabayakeun jiwa lawan. Cacakan mun Jaka Sinangling tacan ngawasa ilmu pancering bayu mah bisa dipastikeun bakal kawalahan dina ngayonanana. Sedengkeun si Banteng Wulung harita bari ngapedegan nangtung leungeun katuhunan nyekelan ruyung gedena. Dina jarak salengkah ti sukuna harita genep bedil rampasan teh ditumpukeun. Genep urang soldadu anu geus narangtung harita saukure silih reret jeung pada baturna. Siga anu keur bari ngungeun kudu ngalakukeun tindakan kumaha ka si Banteng Wulung. Wah, ngasok siah manjut congkot bedilan magnesia soldaduan kolobau sinongtot boim namunan ngayang nganu wang ni manjut dibang mukuruyung urang sebang-bang tok tesia. Sakali ngabangbuk pejat asya bangbuk teh jangkar kehet ngasok saha nganuanian manjut nganu hayang pejat bambatokna sok sia malah ngasa-ngasa ku ngaing mah buat itu guanteng buat itu guanteng. Si Banteng Wulu muterkeun ruyung gede na diluhureun sirahna. Ruyung gede si Banteng Wulung nimulkeun sora anu ngahiuk bangbaraan matak sentarkan hati anu jadi lawan. Soldadu Arno ngareret ka baturna anu nangtung digireun bari nyarita. Asok atuh sanuani euy. Maju ka itu. Rebut sok-sok, rebut tu badil anu dirampas teh. Piraku urang jumlahna genepan, teu wani maju ngahurup ka si Banteng Wulung. Paling henteu ya saheula atuh anu miheulaan maju ngabakalan nonteng ngabakalan limaan ge ya cukup lah keur kuring mah teu parugu ye teh teu pikeurkeun keur teu parugu perasaan ye teh aslina lain kuna naon eur ba pikiran nyucet pikiran teh duh mikiran pamajikan anu sabururan di kajuru bener aduh
beneran aslinya lingkah yang pangelana di tengah huruf si Banteng Ulung teh. Si sok didinya tuh nu jarak-jarak pikiran sok di mah keur nyutek bisi teu konsentrasi. Kasok sok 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 sok. Aduh, naha ieu teh? Kalaka cing jalan tuh kitu kumaha sih? Si Baing mah kalaka ngajojurung ka batur Arnold. Ngaran we Arnold, ngaran mah Emil di sieu teh. Si Baing we atuh maju panggeulana, no. Engke anu sejenan nuturkeun. Kalau kau ngajur ngujur ke batul, men. Kau sok tua itu, nol. Panggulan adinya. Sol dadu anu sejena milu ngangsonan ka si Arnold, siga atawa si Namihlan maju. Bener, sok dinya hila anu maju, nol. Anu sejena akan menyusul. Memang kudu dihurup, ta si Banteng Ulung teh kurang ajar, ta. Oh, beli kuda nol, ta bedil kurang, nu dirampas, kudu benang dedi. Dicakel, dicokot gitu, sok tuh nol. Arno bari merhatikeun ka si Banteng Ulung anu keur muterkeun duyung gedena di luhureun sirahna. Harita kajian si Arno jadi sungar sengir jeung pupuringisan beri terus cerita. Kamu sekalian mah kalkah reka wadalkeun aku, euy. Bayangkan we atuh ruyung gede anu digunakan ku si Banteng Ulung mun dibabukeun kena sirah aku, apa yang akan terjadi? Kamu tahu enggak sih? Balukarnya akan bejar mastakaku ini. Ari kamu jangan sampai menjongklokkan diriku. Anu jelas Arnoma tidak mau ari kudung orang geus sirah dibabuk ku ruyung gede si Banteng Ulung mah. Malah ini utek lagi memikirkan istriku yang lagi mengantos suaminya yaitu aku untuk membrojolkan si Utun Inji. Ay kamu enggak mau nehi Arnold mah kelahanan. Ngasok sia ngurang acar jangkar kehedan. Lain kalah kalau bang ngomongan sia ngasok saha sia ngan wani majut cokotan berjilan ngan dirampasan. Ngayaan wanian manjut masih bakal penjah ke babang tok tadi buang bukur yung urang anu gede ngiyosia. Bisi hentri wanian soranganan sakalian manjut tapi hanana sia buang bukan kingguru yung urang sia penjah ke sebabang tok teh sia. Ruyung gede diputer-puter keun terus dinaluhureun sirahna si Banteng. Genep urang soldadu eueuh nu wanyeun maju. Kitu nama da pugus sarieuneun. Geus kabayang kumaranehna mun sirahna nepikeun ka dibabuk ku ruyung gede da si Banteng Ulung, tangtu bakal pejal sapisan dina harti ajal binasa. Sedengkeun si Tanggang Saman harita terus tarang sakupana rajangna. Sapasang peso panjang nangarah kana setiap anggota lawan. Heuk siut! Siut curilak pros, hiuk wadau curilak pros. Runtuyan panarajang si Tanggang Saman masih kene tetep tacan ayah nu kena kana sasaran. Kacepetan gerak panarajang si Tanggang dinangulinkeun peso panjang na tetela teu mampu ngimbangan kacepetan gerak jaka si Nangling anu ngagunakeun elmu pancering bayu. Harita jaka sinang lingge teu saukur nyingkahan panarajang wungkul. Tapi malah senarajang kanu jadi lawan. Hiuk siut. Huk celak. Plos. Datang panarajang peso panjang anu aya dina ceklan leungeun kenca si Tanggang. Hiuk siut. Huk celak. Plos. Geseh waktu sababara detik sanggeusna nyingkahan panarajang lawan, harita suku katuhu jaka sinang ling ngalakukeun gerakan di luar dugaan. Najong iga burung si Tanggang Saman tanpa bisa disingkahan deui set heuk cebron geus wah wah macam mana pula dulang rusuku kenapa ini palang kekanku nyengsul bah macam mana pula kau Si Tanggang Saman ngagronahan kanyeri bari ngadalig deug mundur ka tukang di barung jeung sumengirnahan kanyeri. Gancang si Tanggang Saman mancukeun itang tunganana bari ngahegat ngatur napasna.
ngawangun di pasangan bari nyarita ka Jaka Sinangling. Sudah kau Jaka Sinangling, kenapa kau enang julang rusuku bah? Lagian falangkakan untung terkena kala kanyut bah. Pertarungan macam mana pula kau? Melakukan tendangan tak kasih tahu aku bah. Ini falangkakan nyengsol tahu. Seel, seel tahu. Aduh, macam mana pula kau? Jangan menyerang lawan di saat lengah bah. Aku tak terima, aku tak terima bah. Lagian aku ini, ini manupit aku nyengsol bah. Pira aku anu tarung harus ngabejaan dulu atuh eta si Tanggang. Sekaya aya wae si Tanggang mah. Tarung mah ya kumaha kemampuan masing-masing si Tanggang. Kumaha yeuh? Masih kena dilanjutkan ya tarungna atau kumaha yeuh? Aku masih sanggup si Nangling untuk teruskan pertarungan ini bah. Macam mana pula kau omong? Aku sudah tak lanjut pertarungan ini bah. Sebentar lagi kau akan menyesal. Akan menyesal ketika bisu panjangku menyambar ke leher kau, Jaka Sinangling. Ya, bagaimana aku mah si Tanggang weh, tama. Rekara bagian anggota badan anu kena baik atau anu mana baik. Eta mah lain urusan kuring, sok we pilih mana anu kena. Sabab kuring mah sekadar ngabela diri si Tanggang ngan kuring sate kapola kumacarana sangkan serangan dirinya teh teu kena kana badan kuring kitu. Bidi bah kau. Kau harus mampu di tanganku. Rupanya kau sudah tidak sabar untuk mampu kau. Teruskan. Si bintar, si bintar pelangkakan yang cula gini ah. Rasakan di Jaka Sinangling. Curewat, culung. Pikeun anu sakitu kali. Nah, harita si Tanggang saman maju dina rajang. Sapasang peso panjang dina ceklan sapasang legina bagi tambah garang jeng bayangan. Jaka Sinangling geus ngarti anu jeung lawan teh leuwih ngaronjatkeun deui daya panarajangna. Hiuk, hiuk. Kilat pros, hiut-hiut, kilat pros. Dua kali panarajang anu silih susul tetap bisa disingkahan ku Jaka Sinangling. Narajang dibarengan ku amarah ngajadikeun dada si Tanggang henteu kajaga. Ningali eta kasempetan Jaka Sinangling geus teu micen di waktu. Panarajang leungeun katuhuna ngahantem kana dada si Tanggang saman. Sat! Silong, heu, cebron, desa. Tanggang saman ngagerunahan kanyeri bari ngabangkieung mundur ka tukang. Bangkieung, dari deug, raneg. Si Tanggang saman mancukeun tangtunganana bari ngahegak ngatur napasna. Beuki tambah panasaran keur si Tanggang saman, sabab geus dua kali manehna kabeunangan ku panarajang anu jadi lawan. Bari musirkeun panitipna ka Jaka Sinangling harita si Tanggang ngomong sorangan. Kenapa pula aku ini bah? Sudah dua kali tak mampu hindari serangan lawan. Aku pikir dapat robohkan si Jaka Sinangling dengan mudah bah. Alamak. Tapi ternyata seperti ini. Aku sudah tak punya pilihan lain. Harus gunakan jurus terakhir ilmu silatku. Palangkakan semakin nyengsol udah ngajar itu si Nangling. Itu si burung buak ke. Burung buak aku itu. Semakin manyun bah. Macam mana pula aku harus mengaku kalah lawan bah. Aku harus maju bertarung gunakan jurus terakhirku ini bah. Alamak, kurang ngajar. Dadaku kena. Nyeri, nyeri sekali. Alah nyeri. Nyeriku sebelah kiri bukan di bujur. Macam mana pula ku? Si Tanggang saman si pisau maut. Akhirna mah harita nangtukeun sikep pena pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna. Kalawan harapan bakal mampu ngarumbuhkeun anu jadi lawan.
Sidengkeun jaka sinang ni ningali anu jadi lawan geus saya gade diri sarta ngawangun pasangan anu kawilang beda. Harita jaka sinang ling geus bisa nebak si Tanggang bakal ngagunakeun jurus pamungkas ilmu silatna. Jaka sinang ling neuteup antep ka si Tanggang bari nyarita. Nampaknya si Abang bakal ngagunakeun jurus pamungkasnya. Alah, si Abang pasti yang gera bisa ngarubuhkeun kuring ya Bangnya. Atawa bungkas narumah kue tarung. Bener tuh si Tanggang? Apal di dia mah. Yang ku cakapkan bener adanya jaga sidang ring. Unjuk memastikan aku atau kau yang berkalang tanah. Aku akan gunakan jurus terakhir bah. Bersiaplah kau sidang ring. Unjuk mampus di tanganku. Rasakan jaga sidang ring. Kurang ajar kau. Ya, bener kan? Oke, mun bener ditakdirkan kuring kudu ajal mah taya bayana si Tanggang. Da puguh takdir mah teu beunang dipungkir, kadar teu beunang disinglar. Ih, ari si Tanggang, anu jelas kuring teu boga maksud hayang nandasa atawa binasa ka sasama. Kuring mah yeuh ngan saukur ngabela diri lantarannya ah ka diri si Tanggang. Ah, cakap apa kau jaga sidang ring? Pijik mah kau. Akan aku pastikan dengan jurus terakhirku ini kau akan mampus di tanganku bah. Sekarang aku buktikan mampus kau. Heya! Jurelat syurung. Si Tanggang saman maju dina rajang ngagunakin jurus pamungkasna dibarengan ku kekuatan tenaga lapisan sapinuhna. Pikeun ngimbangan daya panarajang anu jadi lawan. Harita jaka sinang linga gunakan ilmu pancaring bumi. Sapasang sukuna kukuh pancuh lir upama anu masih kan lemah. Waktu datang panarajang lawan, harita setiap parobahan tata gerak lawan bisa kabaca ku jaka sinang ling. Sapasang peso panjang nu digunakan ku si Tanggang taya kena kana sasaran. Sabab sapasang lengan jaka sinang ling ngapendung. Sapasang leungeun lawan dina lebah hanapeun pigelang leungeuna hiuk siuk wukduk geus hiuk siuk geus geseh waktu sababara detik ti sanggeusna ngapendung panarajang lawan harita sapasang leungeun jaka sinangling silih susul ngagempur kana dada lawan hiuk jebrot geus hiuk geus ah. Si Tanggang saman ngegeronahan kanyeri bari ngabangkieun munur ka tukang. Samemeh bisa mancukeun tangtunganna harita jaka sinangling ngacul ratuncat. Dina kayaan badan ngalayang, harita pilih genti sapasang sukuna nacong pigelang leungeun ngajadikeun sapasang peso panjang dina cekelan leungeun kenca ka si Tanggang laleupasan lagrag kana taneuh. Sacung kalayang. Gas, jebrot, gas. Meh bareng jeung lagragna sapasang peso panjang si Tanggang, harita jaka sinang ling ngasupkeun di panarajang leungeun katuhuna ngahantem kana hulu angan si Tanggang, sedek gesia. Si Tanggang saman ngageroh panjang bari badana ngajengkang ka tukang, si Tanggang geus teu bisa ngajaga deui kasaimbangan badana. Jengkang, gedebut. Si Tanggang saman si pisau maut harita rubuh ngabebengkang maring lemah. Genep urang soldadu anu ngabandungan kana lumangsung na eta kajadian jadi beuki tambah sentar hatena ningali si Tanggang saman anu jadi komandana dirubuhkeun ku jaka sinangling. Ningali si Tanggang saman rubuh ngabebengkang tacarwa kabisa ngoneal hudang. Harita si Banteng mulungtus carita ditujukeun ka genep urang soldadu anak buah nasi Tanggang. Asok Mang Deh ngarek kumas yang urang ajaran. Sinong Tot Bohim. Komandanan marang Deh ngegis rumbuh siah mua pisan naruskin di narungna. Bingsing ngayangan uang ni manjut ngasok manjut sia lawanan murang-murang ajar lamunan hayang bang bangtok di bangbuk kuriung gede ngasia pingsar tebang bangtok di sia meningkini gancang hari ini kurang ajar
jangkar kehedan. Urang aja tinggalkan ieu temprat sia. Lemunan tetepan cicingan ding dieu. Ah, di ngamuk sia ku ngurang. Ngasok ngarini sia kolobau. Lemunan henteu ngayang barang jat bambatok mah sia di bambu kuluyung urang anu sakit gendeuna sia. Hasok ngarindit sia kolobau. Keneup urang soldadu anu cita tadi memang geus rada salantar hatena. Siga anu geus badami harita tingkeur jeung laluncatan terus salumpatan arindit ninggalkeun eta patempatan. Ningali geuneup urang soldadu geus arindit tingkeur jeung terus salumpatan. Harita si Banteng Wulung terus muru nyampeurkeun ka Labah Jaka Sinangling. Sanggeusna deukeut harita Banteng Wulung terus merhatikeun ka Labah si Tanggang Saman anu can bisa ngoneal hudang. Si Banteng Wulung terus nyarita. Wah. Mang neh geus moalan bingsa neruskeun narung sia si Tanggangan, si Samanan. Ngatuda maneh mah golobog Jaka Sinanglingan dilawan. Jadi we rubuhan ngabebengkangan ngasok sia ngudang sia si Tanggangan kolopok golobog sia si blam-blam bisi maneh misi kengeh manasaran ngayang nuliskeun di narungna sok sia buru sia hudangan sia hudangan sia si Tanggangan. Si Tanggang Saman si pisau maut ngarahuh dina jero hatena. Manehna teu nyangka bakal ngaralapan kajadian anu saperti kitu. Kajadian saterusna si Tanggang geus teu bisa majar kumaha. Waktu dilumpuhkeun ku Jaka Sinangling anu saterusna dipanggul ku si Banting Wulung dibawa init ninggalkeun eta patempatan. Sedengkeun Jaka Sinangling harita leumpangna bari mawa keneup bedil rampasan tea. Duanana nuluskeun lampahna rek mulang ka kampung kahuripan. Tunda anu kacarita. Caturkeun harita di kampung kahuripan. Di jero imah harita Saraswati si Topeng Mayit manggali jeung Bah Madun ngariung opatan keur paguneman. Si Topeng Mayit anu harita keur cumarita. Jadi anu diharepkeun ku Akang mah mudah-mudahan we upaya angling teh sing aya hasilna. Sabab urang memang kudu sagancangna bisa ngabantu ka dusun Panembong. Eta ceuk Saraswati kumaha kira-kirana? Para pupu pagurun anu kungsi ngagabungkeun diri ka barisan Seta Dharma teh. Bakal bisa boga sikap jeung pamadegan anu sarua jeung urang atau kumaha? Saraswati ngahulang sakeudeung teu lilatus carita. Ari keur abdi mah gaduh kayakinan. Pagurun anu kantos ngagabungkeun diri ka barisan Seta Dharma anu harita dipimpin ku si Jarisati jelas sikap sareng pamadeganana bakal sarua jeung urang. Kitu teh Kang Dite. Sokomo kaayaan di dusun Panembong teh anu jadi pupu lemburna teh si Jarisakti. Langkung nanti eta punten ye. Abdi sanis ngagulekeun anak sorangan atawa anu jadi salaki. Namung satu tasna dijelaskeun ku Anteng yen Jaka Sinangling teh ngawakilan Kang Rawing anu jadi bapakna. Bet asa piraku pami pupu paguron anu ditepungan henteu ngarasa simpati pikeun ngabantu ka dusun Panembong. Manggali harita milu mairan caritaan. Oh. Ya menjadikan betul sekali apa yang disaurkan sama Nyimas Saraswati dan menjadikan betul manggil juga apa itu membogaan pemikiran sami begini. Hanya saja yang menjadikan masih belum kahartos kumanggalima mengenai itu tuh carogenya Nyimas akan sampai kapankah berada di padumukannya Rama Pamungkas. Hai. Padahal menurut Manggalima kehadiran Jang Rawing menjadikan sangat penting. Apa sebab?
Because sagumayang kaulinga sama kita bahwa yang akan jadi ancaman tehnya eta Ki Hambaraka si Raja Tega. Yang sudah jelas akan mewujudkan karab dan kayangnya. Gitu, yaitu kayangnya Laras Anting. Begitu pemikiran Manggali mah coba menurut Mbah Badun sebagai orang yang sudah dipikolot. Bagaimana gumaha bah ya? Bah. Sumuhun. Eta anu disaurekeun ku Manggali teh nyimas memang leres eta teh. Lalah abage gaduh emutan anu sami gitu nyimas. Walau ya tuh kasaira nyimas mah nyarios tuang raka teh bade irahana. Inon bade irah-irahana muli kapilemuran teh. Da kauning aku saira nyimas oge kumaha kayaan di dusun Palembong. Pon kitu deui ngeunaan nyimas Ayumanganti anu aya di tempatnya si Dewa Desa. Tanggus lah oge kedah enggal ditulungan eta teh. Gadabih deku tindakan Ki Hambaraka anu bakal ngawujudkeun cita-cita Laras Anting. Nyaeta ngabinasakeun Den Radite si Topeng Bayi sareng Jaroge Nyimas itu. Sakumaha anu dijelaskeun ku abdi, Kang Rawing memang teu acan mastikeun iraha bade mulang ka pilemburan, Bah. Ngeunaan masalah pun anak Rasanti sareng kayaan di dusun Panembong eta mangrupa pancen pun anak angling anu kedah ngabereskeunana. Sedengkeun ngeunaan kayaan Ayumanganti saur Kang Rawing mah eta bagian pun lancik anu bakal ngabereskeunana. Kang Rawing tos nyawurkeun upami tos waktosna oge tangtos bakal mulang ka pilemuran. Radite alias si Topeng Mayit. Harita nyambungan kana caritana Saraswati. Anu teu weleh jadi pamikiran ka Akang mah ngeunaan Ki Hambaraka ieu teh Saraswati. Sabab eta jalma teh jelas ancaman keur pihak urang. Akang sorangan mun teu dibekal mustika Mung Bodas mah sigana geus palikaran. Teu mampu ngimbangan kekuatan ilmu sagara emel nu digunakeun ku manehna. Cita-cita Laras Anting anu hayang ngabinasakeun Akang jeung Airawing katu keluargana. Tangtu eta bisa dianggap sepi. Tah anu diharepkeun ku Akang mah Airawing anu bakal mampu ngungkulan ajen pangartina Ki Hambaraka teh. Anu disaurkeun ku Kang Dite memang leres Kang. Abdi ge sami gaduh emutan teh memang kitu pisan Kang. Namun urang dina waktus ayeuna mung saukur tiasa upaya sakuatan naga dina jing hareupan kaayaan. Margi abdi ge tewasa mun Kang Rawing sina enggal mulang ka pilemuran. Ngan abdi gaduh kayakinan salami aya di tempatna Rama Pamungkas henteu mung saukur ngubaran tatu di jero. Kabuktosan apan ku Kang Dite oge. Tos diyakinkan kumatapan ajen pangati Kang Rawing dina waktu ayeuna. Benar. Ku Akang geus dibuktikeun Saraswati. Tepikeun ka ayeuna Akang oge weleh can ngarti dina mangsa ijen jajaten harita si Rawing geus teu ngagunakeun jurus jeung gerakan ilmu silat. Tapi sakabeh kamampuan jeung kekuatan Akang lir upama anu balik ka diri sorangan. Eta anu jadi kaget jeung ngarasa aneh keur Akang Mas Saraswati. Manggali milu mairan di caritaan. Apa yang dikatakan sama Den Radite itu merupakan suatu kenyataan yang sudah apa itu karandapan langsung sama jenisnya. Dengan demikian menjadikan tidak berlebihan kalau kita semua sapagodos apa itu membogaan pemikiran dan harapan yang sama. Bahwasanya untuk mengayonan ajen pangartinya Ki Hambaraka tiada lain adalah suaminya Nyimas Saraswati.
Begitu pula hanya dengan yang akan mampu menulungan Nyimas Ayu Manganti bebas dari cengkraman si Dewa Ista, ya mungkin dari sekarang harus segera di apa itu diprioritaskan begitu. Benar tuh, Bah Madun? Ya benar pisan, Mang Gali. Nah, sakumaha anu disaurkeun tadi ku Nyimas Saraswati? Samemeh jang rawi mulang ka pilemuran mah urang kudu upaya sakuat tanaga. Lila nying harepan kaayaan nu bakal karadapan ku urang. Seuleuh kitu Nyimas. Bener kitu Bah Madun. Anu rada regreger abdi mah pun anak angling tos nyangking sapinuhna ilmu pancatunggal Kang Rawing. Malah mangrupa kajadian anu pamohalan mun dipikirku secara lahir mah sabab dina nurunkeun ilmu nakapun anak teh Kang Rawing datang dina impian nyaeta impian angling. Kitu anu dicaritakeun ku pun anak ka abdi teh Kang Dite. Aduh mata keur akang secara pribadi mah percayakan ke angling anu kudu mimpin barisan seta dharma nu dina waktu ka tukang dipimpin ku si Jari Sakti. Sanajan umurna sanapeun akang tapi angling mibana jiwa kepimpinan anu bisa dipercaya. Malah cek akang mah boga kayakinan rasanti mah aya di tempat anu aman Saraswati. Nah aduh masar kana naon kitu Kang Dite tiasa nyaros kitu Kang. Sabab mun rasanti ai tempat anu teu aman mah si Ai Rawing moal mere pancen ka angling kudu naon teh ngaheulakeun ngabantu ka dusun panemo. Malah geus teu kudu waka mikiran heula rasanti. Jadi eta nu jadi dasar pamikiran akang mah kaayaan rasanti aya di tempat anu aman. Hai, ya menjadikan betul sekali apa yang sudah diceritakan sama Aden barusan. Manggali juga apa itu menggaduhan pemikiran yang sama begitu. Kenapa begini? Sebab Caroge Nyimas teh sedang berada di tempatnya Rama Pamungkas. Sepuh yang linuhung ku ilmu, jemar ku pangabisa, luhung ilmunya dan waspada permana tinggal. Dengan demikian tentu saja akan menjadikan uninga tentang keadaan Nyimas Rasanti. Jadi mengenai Nyimas Rasanti mah akan aman-aman sajalah. Aman Nyimas. Sekalipun bagi seorang ibu mah tetap menjadikan asa apa itu ya punya keselempangan itu wajar lah. Nu dicaitakeun ku Akang Dite jeung si Manggali aya beneran oge. Kayana Kang Rawing teh sigana mah geus waspada bisa nganyahoankeun ngeunaan kayana Santi. Mudah-mudahan we bener Santi di tempat anu aman. Sok sanajan mun dipikir mah memang matak bingung. Sabab ini teu tempat ini karimu sakti teh dina kayaan geus teu panggih heula. Boh jeung ini karimu sakti anu jadi guruna kitu jeung anu jadi indungna. Saraswati jeung rada tenang oge harita. Kituna teh sanggeus ngadenge carita Raditya teh alias si Topeng Bayit jeung Manggali. Caturkeun harita di tempat sejen Ki Hambaraka jeung Guntara dina mangsa lumampah ka kampung kahuripan geus beki deukeut jarakna ka tempat anu rek dituju. Ningali Guntara ngeureunkeun lengkahna bari semu anu ngahegak. Ki Hambaraka ngareret bari tos carita. Kunaon maneh eureun di dieu teh? Hah? Yang mani ngahagak itu, eh? Capek mani teh. Pedah diajakan lumpang gancang, ha? Mani maku memun ku aing diajak lumpat gun, eh? Yang keras gitu, mah. Waduh. Punten-punten-punten, duh. Punten pengerasa. Punten-punten-punten. Ah. Gas punten diwai, saing magun. Hasok terus gelis ya, nyacapek nagun. Aduh, punten, punten, punten.
Punten ya nya, punten abdi rada eungap ye duh. Asa nyalak kitu da teh pangaresa hidup punten ye. Atuh da pangaresa mah ngajakan leumpang gancang ka abdi. Puguh namian ayeuna abdi mah leumpang gancang sapertos kieu bae pangaresa. Upami jasa mah leuleuh we sagedap mah pangaresa sapertos cenah hegak teuing ye oge tuur sapertos teu rarempeolan teuing kitu pangaresa. Upami dipaksakeun, wah abdi tiasa ngacolor. Jasa saya pun napas, pangeresa. Hah, epesmer silang magu silaing magu nae. Kahayang, kahayang jadi murid aing. Tapi kawas kia keringan. Hah, benges ulang lada kenhela di belah dinyatah. Buat oi, kahayang lada masring. Ngan montong jateng selada na, bisa terus hees ya. Oh. Mual amin itu pangeresa mual. Anu penting mah ya udah bikin ka ngahedak sapertos kieu we pangeresa. Luh, ripuh pangeresa. Punten ya pangeresa punten ya. Heh, mangas ya. Aing memang kudu nuskeun heula kesang euy. Sabab datang ka kampung kahuripan dewek bakal tarung deui wae ye. Hasok ah. Dibulah dinyata, leuleuh na guan. Ki hambaraka harita anu nangtukeun tempatna, duana dariuk dina handapeun tatangkalan. Tempatna linduh iuh katambah di waktosna seueup.